Yang haris kebudayaan seni Sunda Saweni. Ini di gedung panas rumah di gedung sasan biasa di aluran kata kembali kita menjadi saya seni Sunda pikan seluk gambaran ciloka diri hirup ulah kajang jangan satincak make pikiran ia pepelingan jalan pitu donodohkan diri siling diri di dunia ukur umbara bebanya sing repeng rapi repeng rapi salam berkata jangan salam kadar yang bisa logat balilah jauh ngajadi ngaji ngajadi dulur sadaya makhluk nagusti hubungan sabilun kegagal kentati nengati kaibu sarang karama neneda kamaha suci nada agung cukup lumur nada jemara pangaksani pilih ayah kalapakan wire ayah nasim kuring nyawer anu pangantena nyangakeun nyegi di tangti urang melajengkeun kana sawer bismillah damel wiwitan mugi Gusti nangtayungan manis asep nurendengan mugi atas salamatan salamat nu pangantenan salamat nu pangantenan ula aya kakirangan cing tiasa sasarengan sangkan jadi kasenangan cing senang lahiran bina 21 kan 21 intinya cing senang laki rabina nu diwuruh pangpayuna nyaeta bade istrina masing dugi kahartina harti kenali sayana lebet cinta namanahna manawi ayah gunana nu dipamri manfaatna manfaat lahir batin alis teh masih prihatin ayana ayana mimpin kacara ge masih tinggi pikir alis kumawala karaka ula bahula disiraka menang bahula kudu bisa sehingga sirupnya ajam caro ge ulangan pangasirabaya manding oke boga gawe ngararapi unggal rese rapi nusai mah rumah tangga tumanina tapi lo man lo basalah laki rapi mahal kena bisi tegena kuraka trak bayi panca balaka
lamun raka goreng sangka berbawa suka-suka punten bareng ada kopi rai. Suka-suka ti ayeuna da eulis atos laksana ngajodo anu sampurna ngahiji salalamina. Salamina salendur eulis kudu bisa akur akuran kaunggal lembur sangkan jadi buah catur. Mun catur sing serbukur ulangan kalah kasaur nafsuna ulah takabur hirup resep loba batur. Baru tak tahu nanti Tuhan kaca rogengan ulah pasir bae enggan aku berahade ambe jagat saban poe saban poe ulah lali titik rinti suci hati tembong gensing biar budi cirinya ah kasalaki. Kurang lajakin karena